Boy. Doi, hayo ngaku ngenang layangan. Doi. Doi. Oi, keola, kagoan, yuk, disalin ola, oi, kalem. Ah, ini laki si Doi. Doi, ayo. Oi. Buru atuh, keburu murid. Ayo, keur disalin. Ah, sok. Hayo atuh, urang geus siap ke ya. Panas. Geus siap panas maneh? Oh, geus atuh geus ieu geus ready parah. Oh, ayo atuh. Ayo. Aya truk layanganna. Eh, mana matara balik nongko ngajak ngadulang layangan tapi layanganna eueuh. Kumaha? Geus, hayu we atuh lah urang meuli we. Oh, hayu atuh urang meuli heula we. Hayu ah, burit ieu mah. Da sia atuh balik pisan. Weh, mukai. Ah, benar pisan kehidupan teh. Ah, kudat. Ngampungkeun di mana ya, nak? Geus we teu urang ayeuna mah ngapungkeunna. Eh, temenin teh maneh we ngarawa-balayan urang. Heeh sih. Nyasaran teh itu, Kang. Oh, biasa weng weng gitu Gitu, heeh. Resep ayeuna mah lah. Babadan aing lah. Tadi urang pas arek balik sekolah, loba layana bae. Loba pisan. Heeh. Atuh kesempatan ya ayeuna. Heeh lah, ayo lah urang buru-buru meuli mah lah. Bang Ai, meser layangan. Layangan. Tahun. Tahun. Mang Ai ka mana euy teh? Ai. Punten. Aya Mang Aina. Mun mangga sayu we lah. Oh, ayo tuh nang diwin. Heeh, ayo tuh. Ayo. Geus we lah, lamun misalkeun ayeuna eueuh, geus ayo ngilu we jeung urang lah. Nang layangan. Heeh, ayo we ngilu. Urang mah nu badag euy. Ah, duitna eueuh, ayo ah. Nu leutik wae. Heeh, ayo ngilu ngilu. Siap. Set. Ayo. Bang menit. Mana? Turun heula. Oh, ih, ngobrol atuh. Turun heula. Mana ieu? Ayo we lah, urang meuli layangan di lembur urang. Ai lembur mana di mana? Ih masa kaleuweung. Eh, ayo we ngilu, udah jauh atuh. Aslina. Heeh. Geus ayo we heuh. Heeh. Ayo. Ih jauh keneh asa teu nepi-nepi teh tadi. Eh, tadi hareup sakedeung deui atuh sabar. Aslina. Asli. Asa teu nepi-nepi ieu mah aslina. Mana rek miceun urang nya? Ai maneh jang naon miceun maneh atuh da moal payu. Heuh atuh lah. Geus cicing maneh mah. Nyaho-nyaho nepi we. Heuh, Asa rek maro bagong mah urang layangan teh ieu mah. Eh. Yes, ngilu teh. Ayo, ayo. Nepi ieu teh. Geus, ayo ngilu. Ayo. Geus, ayeuna mah urang meuli langlayangan ka Teh Utat. Meuli langlayangan ka saha? Ka Teh Utat. Teh Utat. Heeh. Di mana? Eh tadi dinya di hareup. Geus hayu we. Urang mah yang halus tapi Ah, aman golongan lagi Teh Utat mah aya. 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 Santai we. Urang geus ieu enggak apa-apa. Ayo lah. Teh Utat, meser layangan. Mangga. Ayo lah geus teu kuat aing. Ayo. Awas, awas, gogegang, gogegang. Awas. Utat, meser layangan. Mangga. Duh, ya mah rada gede, doi. Sabaraha ieu teh? 5.000 hiji. Anjing. Mahal loh. Aduh. Di tati murah. Tilu. Teh Utat, aing ge sadayana barahaeun. 15.000. Eh, ini mahal loh. Tadi batur mah ceban em goceng. Gocengnya. Kieu teh. Anjing. Datang mahal tuh kieu. Ah, Beda sama. atuh di dieu. Tah, ribu, 10.000. Nah, 10.000. Ah, geus, geus, ayo. Bawa ayo. Nu penting mah urang ngadu meunang. Well, madep, ayo. Tah. Geus. Ah, ayeuna mah layangan geus aya, urang geus teu kuat hayang ngadu we ayeuna mah hayu. Ah, hayu urang gaskeun. Gaskeun, gaskeun, gaskeun. Tah, maksud urang teh di dieu, boy. Kunaon? Nah, atuh sok hayu urang ngapungkeun. Sikat. Tingali atuh. Asik bener euy. Ngapungkeun boro lah, teu kuat aing. Mana? Eta cik, eta cik, anu cik. Loh. Woi. Ya, lagi soban nu eleh ku aing mah. Ah, sama dangan tau main apa lagi. Hiji tingali. Oh. Berean atuh nu maneh. Maneh jeung urang? Heeh. Wah, aing kubet sia anjing. Kut. Alah, nyangket nyangket. Sok sia, sok sia. Wah, aing balikeun. Hus, anjing. Anjing, mau bisa, mau bisa. Tah, adukeun we jeung urang lah. Teu lila. Rek moal. Aslina eta teh. Heeh, sok. Aing maneh. Oh. Hut, anjing. Wah. Alah. Apa tongkil layangan teh? Huis, kalurkeun. Bos. Sok adukeun moal, adukeun. Eleh euy. Coba. Geus lumayan elehkeun ku aing. Hei, hei, Sama gitu licik ah. Bae we atuh. Mana pan geus eleh ku aing. Maneh nu eleh, maneh mah ngalicik. Si oi. Aduh. Ah, geus Tadi teh urang geus meunang, kumaha dipegatkeun geus urang nu meunang. Cicing. Mana di mana wae ih itu cek si mama kita meuli galon. Eh, nyilalieur atuh. Nyaho ke pas Teuing, gantian, gantian nang layangan, gantian nang layangan urang tayang nyaho. Sia mah geus eleh Ih, goblok. sok sok buru kan si mama si nyarekan. Ih, Lieur. Maneh ge lieur deui. Urang deui urang tok si mama. Tilu. Aduh layangan aing deui. Deui jelema teh kunaon? Urang geus meunang tadi dipegatkeun. Jawa maribuan mahal. Goblok di jelema teh setan. Ayeuna urang balik kumaha nya? Urang teu apal jalan. Eta jelema kunaon ai si Paje, si Allah, ya Robi. Enak mah nelepon euweuh HP teu boga HP. Kumaha tuh nya? Aduh. Ah geus ah, bae lah urang leumpang we nu tadi jalan lah.